Pangling aing mah diam Isin. Ka haji bisa bae aing hayu ih. Subhanallah. Tahu abi mah teu boga lipen-lipen acan moal salipen kieu bae. Hayu cen hayu. Bae make cetak buru sabeureum bae. Eh semua bang ka haji mah hayu. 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 Bukan sendal emas ceng. Oh di dapur. Aing nungguan di dieu aing jol ti pipir. Oh, kumaha jeung sendal di pipir ka haji. Hayu ceng, hayu ceng. Mata bandeng tah. Hayu ceng, hayu. Bisa yang ka baso. Hayu. Hayu geura. Hayu. Ors aing mah make baju eta tadi eta deui ngisinkeun. Kumaha aja teu boga baju ka haji. Dia miskin miskin nya ieu nya. Heuh, abi mah uyuhan kabeuli beas oge, uyuhan bisa dahar. Biwir lain dicat naon digeuneuk. Awak teu boga lipen abi mah. Atuh helm jeung lelempangan mah. Teu boga helm. Oh aya kadi kurut ka aircon baheula. Moal aya lelempangan mah terus helm mah. Kita aya helm. Heeh, poho horeng aya urut ka aircon. Teu dipake. Ayo. Itulah. Ya urang moal ditilang, Pak. Sari ojek abi mah ka haji ente. Enggak sih, yang penting mah salamet. Eh urang nungguan di ditu. Di jalan tuh dia puncelik-puncelik dong mata kadal. Ayo dihareup tah mata bandeng. Puncelik-puncelik. Kararijek ieu. Ih, Allah pangeran ping-ping Allah masya Allah edahkeun. La ilaha astagfirullahaladzim. Eh jangan motor tuh ka haji. Turun miskin. Ulah digetakan bae di kanan, ka haji mah ngagetakan. Ayo gas tapi sengit. Yuk tuh. Di mana calik na aceng? Di dinya? Di nya ngadapang Di dieu. Buka helm di nonton dia. Tadi aceng di dieu calik beceng. Oh, lama jedog aing deket sama dia mah. Haji besok. Ulah saya tak udah leutik sok kikituan bae. Baso teh. Teh baso teh. Aya. Baso. Sangguan teh sih mah yo. Kampung bedul. Kebul. Keur calik ka dieu aceng na. Bakso ngeunah. Ulah di dieu aing kahalangan indung dieu. Ka haji berarti kanan kamu udah leutik sok kitu. Hayang dia ilun bae berong mata bandeng. Nah, gimana geus mesen can? Teh. Hei. Baso eh sakunaon. Sasabeuna tah ieu jelema miskin dengan baso ya. Aku mah hiji baru ieu setengah teh ya. Sangguan nu ieu mah ya. Jangan di gua di korong bedul sih ieu mah, kebul. Moal urang moal ngabaso teh. Kakaraknya jelema miskin nyapa kota. Eh, ka haji ngomong balik ka haji mah. Oh lah. Coba abi hang nempo tehnya. Dulu. Oh, naik dulu. Nah, ieu dong naik basona. Parkiran kena heula. Aing camerot di dinya. Eta anak lu lentuk take. Lu ngelamun dia. Jangan nyantap kayak di mana gitu ieu mah. Muji be. Tuh, bakso tuh, sanguan. Tuh, bakso aja. Sila, sila main dah dia. Ayo hiji deui mana teh? Saya lagi ya. Oh, saya. Aing doang. Saosan, saosan. Moal ieu bae, han bening bae, ieu bae. Saosan. Moal ngeunah, moal pulen. Ngeunah, ieu. Sanguan, sanguan teh sangu. Sorry sanguan. Moal ulah. Dia udah punya bakso tuh kitu arana. Nanti ngeunah na bakso. Ngeunahnya. Ngeunah, Ceng. Dia sabulun dahulu karak manggih bakso sebenarnya. Haji bisa bae, tiko kami ge osok sok manggih keur jeung bapak si Aceng. Zaman mana? Ayo, ayo. Si mata bandeng tiko kabeli bakso. Aduh. Asa di surga meureunnya. Ceng. Asa di surga jelema miskin ada bakso. Haji arek. Moal, aduh, gawe naon? Eh, puncelik. Kecil kok tuh jelema miskin. Ih, miskin ada bakso. Teh cai teh aya es naon? Aing sih pentel aku dua kalian ieu lempangan kieu jeung jelema miskin orangnya. Gede mah, mentah digayem, digayem ayo. Cak aing ulah ikut tadi dia ngaganggu aing bae. Aing maraban Indonesia. Eh, miskin. Nah, lain ja urang ieu atuh bobogohan bae keuntungan. Iraha ieu urang ieu. Itu selalu bobogohan jadi teh ngarasa bobogohan. Ah, polong dia aing bebeakan nganjang naon kan dia. Gal gaji karena mere bakso segede kieu ge bebeakan. Teu hayang aing mah. Atuh pan meureun ka karak ge. Pendekatan ka haji ka abi atuh wajar mere bakso. Bobo ti baheula kan ieu aing ngebleb-bleb. Heuh, tapi cik ini jalani bae heula, ke deui heula. Oh, jalani jalani kumaha dong budak ngora teu hayang aing mah. Terus segera bayar heula ka bakso. Oh, beakeun aya teh segera. Uyup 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 uyup. Ya, pencelik pencelik dong mata bandeng. Sabaraha teh? 500.000. Bayar ya. Teh pamulang lebih kita ka jelema miskin tujuh turunan. Siap. Uyup. Eh menu mawan dia diizinkeun, celekok di bae. Ih, aing. Beja ada anak dia didik. Kumaha? Ya, ieu ge. Dididik, Pak, teu boleh dididik. Balik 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 balik. Kira aku aceng ieu. Bawa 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 aku lagi ke sawah ke lumayan tah. Ayo balik balik balik. Mana pamulang nak? Di kita ka jelema teu boga tah. Eh. Ya. Ka mana ka mana ka mana ka mana? Mau lihat sini. Mau enak. Lumayan tuh, cuma beli softtek, beli beas. Balik. Ayo, ayo ceng. Kang Haji rokok tinggalin tah. Astagfirullahaladzim. Ayo balik balik balik. Iya kendaraan. Kenal. Nani eureun di dieu. Pedagang baju tuh sesalin. Pas saya uang nganjang eta deui eta deui baju. Nan boga duit kitu ka haji. Ulah nanyaan, di aing pangsugihan di lembur ieu. Eh, miskin tujuh turunan. Ayo, ayo bro. Milih tuh, ka ditu jamang. Geura milih. Buka senang nah. Ulah dusun-dusun maneh. Dia tah jelema mana tah? Oi, di mana Haji? Atuh iya, mau jelema miskin tujuh turunan. Caget aja, caget. Alhamdulillah. Caget. Iya. Oh iya Milih yang tuh. iya, cara sita sesalin baju. Sesalin. Aya daster sancai. Anu pangmahalan. Nah, aya aya aya. Iya. Baju itu mah. Daster, daster yang baju laki Iya, tuh. daster iya. Cuman, Nah, oh, teh, tah. iya iya. Iya. Tah, Daster bagus. sancai ngaranna ieu. Baju. Oh, iya. Cocok eta jeung dia miskin. Nah, iya si Aceng hangan baju ka haji, kumaha ya? Di leok dia ku aing cicing aing rek malikeun indung dia. Aing Kayak mah heula bro Aceng make deui Aceng mah boga. Lah lebaran. Nya, Coba ajaran eta pantes tuh. coba. Bagus warna nama eta. Jadi kemiskinan teh gitu hideung. Ka haji bisa bae peribahasa. Geus sok heuheunan bae ka haji, aya Lain apa maksudna, ka abi? Aya aura-aura miskin teh ya kaciri gitu. Halus ieu bae. Cocoknya. Bagus iya Cocok, iya. Aya aura-aura miskin hideung. Sabaraha ieu? Iya, kenana 200.000 ya Ka Haji iya. Edan. Jauh belanjana, jauh belanjana iya. Atuh sabaraha teu borasan. Sugih ongko pada saya ka Haji. 100.000 eh. 100.000, 100.000. Angis jeung dulur hae geura jeung dulur ya. Bungkus, bungkus, bungkus. Ya, bungkus. Iya. Bungkus. Iya bae hiji ya tenang Hiji ada. bae, hiji bae. Coba. Oh, plastik ka Haji. Kepel, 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 cokot tuh, kepel. Kepel. Coba, eh. Ah, mau dipakai lah. Mangga. Dia meureun. Mejeunang, guys. Nuhun ka nya. Mohon, mohon teh. Ayo guys. Ayo, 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 ayo. Ayo. Ih, dia dong mata bandeng. Segala pakai kahayang. Aduh, Ka Haji, aing mah. Ih, Ka Haji Ya mah. Allah, nya juga gak aku telok naik motor. Geus turun, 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 turun. Ayo. Eh. Ku telok naik motor jelema miskin tujuh turunan. Ka Haji banget pada teh endah. Teh endah, teh endahnya. Beli baju enggeus, ngabaso enggeus. Kurang kumaha lah lalaki dong aing. Aduh, Ka Haji. Coba ajaran bajuna. Iya, ajaran. Oh, lang deui aing pantes henteu dipake Oke. ku dia miskin. Abi ajaran heula. Kumaha ngabaso ngeunah? Ngeunah aduh semut rombeng. Naon teu ngeunah dia ti kotok di masakuan beuki. Kebelamet dia nya indungnya. Hei. Ay, jadi bapak dia setuju tuh ya? Setuju. Edan. Kieu Ka Haji. Allah pangeran. Bagus. Pangling aing bener dia miskin heh. Atuh boleh dia dong jelema ngareka. Nuhun ieu Ka Haji nya. Atuh oh, bu dia. Eta teh cai lah gerak, gerak. Moal, moal, moal. Coba urang mah gini, guna bae. Cocok ya, cocok. Aceng make bae nya. Ke bae, ke bae, bo. Ke bae, Aceng. Ke lebaran. Emang pantes itu ya Ka Haji? Atuh geulis lah. Dia jeung salaki dulu lah beli baju 2 tahun sekalinya. Engko paling esok lebaran bekarak meuli. Mun jeung aing unggal poe atuh edan. Aceng make bae nya, dasarna nya. Ke bae, ieu mau naon deui. Eta mah segera dilangkah. Oh. Emang moal-moal kebeli ya? Haju ka mana deui? Atuh pan manuk, embe, naon dulu kotok, bebek. Ah, burung. Heeh. Kayak urang lain kali eta. Naon deui eta? Geus geura bae. Tadi geus dibere pangudang bakso. Geus geus jajang bae. Si Aceng geus dibere lah. Iya, aing ka haji mah. Ayo, ayo. Nuhun burungnya. Ah, ayo, baik ya. Heeh. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ka haji helm tinggalan. Astagfirullahaladzim, ku betah di helm aing di dieu. Oh, ayo. Ayo nya. Tuh, ikum, ikum, ikum. Ikum. Ikum heula, anu mata, mata bandeng. Nah, adiknya, adik, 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 usap bulan. Oke. Nu eta belajar. Nu hade ka haji.